hanya baru 1 jam terus putus. Berapa jam tadi? 4 jam lah hampir. Namun gitu, maka wajib si istri keluar ti imah, datang ke ajengan, tanyakeun elmuna. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi lamun misalkan ayeuna hiji istri seperti tadi kondisina, maka itu tadi jawabannya. Paham ya Pak ya sampai situ ya? Paham. Nah, ayeuna istri gantian. Pak, siap-siap sorak. Gantian istri. Nah, ibu-ibu punten ya, ibu-ibu. Ibu salami ieu tos sabaraha tahun nikah? Hah? Tos salami teu kahitung, Bu. Poho deui iraha baheula kawinna ge cenah. Nyaho-nyaho geus boga incu 5 we. Nah, alhamdulillah Bu panjang jodoh nya. Mudah-mudahan langgeng dugi ka surga ya. Amin. Sabab ibu engke berubah di ditu mah. Gelis kabeh. Gelis pokona mah eueuh Bu nu ngaranna ini asup surga eueuh. Eueuh. Ibu tong ngambek atuh kumaha atuh di ditu nya kitu teh aya ini da teu aya Bu. Teu aya aranom kabeh di ditu mah. Nya janten upami ibu engkin ngabring ka ditu kapendak jeung si bapak ge jadi kasep deui. Najan bari ayeuna geus karenyod gitu. Ya. Nah, ayeuna lamun misalkan ibu nu pertama ya, kewajiban ibu anu janten hakna suami. Naon? Kahiji. Anu kahiji nyaeta ta'atuz zauji fi ghairi maksiatillah. Taat kanu janten caroge dina kaayaan henteu maksiat ka Allah. Tengetkeun Bu. Nah, taat nu kumaha nu dimaksud? Lamun ku salaki dititah teu salat mah ulah diturutkeun. Lamun ku salaki dah sia manaon sagala teuing lah, enggeus tong kudu ngaji. Da teu heueuh cenah tina ngaji teh jadi beunghar. Tah kade. Maksiat ka Allah, maksiat. Walaupun nya leres memang ridona di suami, tapi taatna ketika ibu jadi hirup bodoh, sementara suami pun teu mampu ngawurukan, sok. Leres teh. Kantun ku ibu dijelaskan, Pak, justru mamah teh hoyong ngeringankeun beban bapak engke di akhirat. Da moal heueuh bapak teh moal ditanyakeun ku Gusti, pasti ditanya. Tah gitu. Jadi si caroge kedah tiasa ngartos, heueuh nya. Kumaha atuh aya pamajikan urang bodoh, urang ge sarua teu bisa ngawurukan. Tah. Ya. Jadi ta'atuz zauji fi ghairi ma'siyatil. Lah, nu kahiji, nu kadua, husnul muasyarah, sami Bu. Kedah tiasa saya ngarejengan caroge bade bobo tawisan ku ibu teh ieu mah capek aing suka berangan. Nah aya nu kitu aya itu kapan nutup banget nah uing eta teh nu kitu teh pagaweanna. Nah ya aya nu kitu Pak. Ngangguk tuh si bapak kuat semangat. Berarti mana pamajikan nanai. Nah ya, iya perkara anu siga enteng tapi itu sangat luar biasa imbasna. Ya, karena husnul muasyarah sing alus ngarejeungan teh. Boh dina komunikasi sing sae penyampaianana ulah nepikeun ka ibu keur ngomong tong kudu make sound system. Bakat kadengit di ujung kulon jeung ujung wetan teh. Eta moal nyala si emak eta tah. Gadeng cida-cida segala rupa kala luar, taman binatang. Weng. Nah, kade ibu entong ninggikeun suara dipayeuneun caroge. Gitu. Ya, teu kenging husnul muasyarah sing alus karejenganana. Dina komunikasi sing sae, musyawarah sing sae, aya masalah bahas ku sasarengan. Ulah urusan hutang mah bapak we eta mah da, mamah mah tarang ngahutang. Nah, kade ya, kade sing hati-hati dalam semua hal. Tidak hanya sekedar tidur, tidak hanya sekedar makan, tidak hanya sekedar jalan-jalan, tidak hanya sekedar ini itu, hati pun sing sae ngarejenganana.
Lamun istri tiasa sapertos kitu, insyaallah pelakor moal datang Bu. Oh, ibu geus ngarti pelakor. Naon pelakor Bu? Bapak ngerti itu pelakor? Tah si bapak ge ngartieun. Ih, si bapak nih hebat Pelakor cenah pelebut raki orang cenah. Ya. Nah, ini di poin yang kedua bahwa husnul muasyarah ya. Sing tiasa berseka di payunan caroge teh. Ai di payunan caroge nya bau nya daster nangges karizut gitu kan, terus deh rambut cawig-wig kemana-mana gitu. Aduh, meni endah katingalina teh hari giliran ka Pak Ojek gue di payun sengit pakai bajuna warna-warni pokokna mah. Tah kade ibunya piwatireun nu kitu teh. Dilarang berdandan berlebihan. Heug aya di payudun caroge mah rek siga lenong bocah oge sagala rupa ditapelkeun ku ibu pek eta mah. Wah sagala rupa. Ai carogena teh sieuneuan gitu ge nya. Tah eta anu kadua. Anu katilu. Wa taslimu nafsiha ilaihi. Masrahkeun awakna si istri kanu janten caroge. Nah, osok tuh si bapak ngejawab. Tara cenah, ih karunya amat si bapak tara dibere. Aduh, kering sih kan teh nya. Aduh, Pak, watir. Mah ya teh servisna kieu amat cenah. Ya. Nah, ini yang ketiga, Bu. Kedah masrahkeun ibu teh nawisan. Pah manawi bilih bade. Aliman. Wah, dipertanyakan deh wae atuh. Buat aliman, hai papa mama teh bau. Wah gitu mama teh can mandi da entos teh papa teh geus ditempel-tempelkeun itu digeseungit. Ya. Kade ya. Nah, ini wa taslimu nafsiha ilahi masrahkeun badannya si istri kepada suami karena memang itu sudah hak suami. Ibu dulu nikah dikasih mahar kan? Iya enggak? Dikasih mahar. Nah, ketika sudah dikasih mahar berarti ibu sudah halal untuk dipakai. Siap? Balik ti dia gabrugnya punya. Nah, iya Pak, setuju tuh? Oh, setuju tuh. Bari ngarokok. Plepus. Belah itu teh ya terus lanjutkeun. Nah, ayeuna nu kaopat. Nu kaopat ya. Anu kaopat wasianatu nafsiha, sing bisa si istri ngajaga kehormatannya min antuti'a dari diwati. Punten, dalam tanda kurung ya. Dalam tanda kurung, diwati ngerti kan? Ngerti kan? Henteu. Naon atunya? Heuh pelakor teh ya kitu tah. Kitu. Jadi tapi ieu mah pamajikanana nu bawongna teh lain lalaki lain. Ngerti teh, Bu? Tiraku kudu dijentrekeun dari si ibu siga ilmu kakara kamari wae ah. Nah, tah min amputia tina diwati firosahu di kasur salakina ghairahu kulalaki anu sejen. Ulah. Naudzubillahi min dzalik. Ya. Tidak boleh memberikan izin kepada suami orang lain atau laki-laki yang lain masuk ke dalam rumah suami terus naudzubillahi min dzalik. Ya. Nah, ini tidak boleh kejadian dan itu menjadi hak suami. Dina hartos naon istrinya harus menjaga kehormatannya. Setuju, Pak? Pak ulah tunduk itu tuh eta nanggeui gado geura eta. Aduh, ini raos. Ya. Iya, sabaraha Bu? Tadi sabaraha ieu? Kaopatnya. Kaopat kalima. Kaopat. Nah, ayeuna kalima. Nu kalima, nah si istri kudu satrul aurati, nutupi auratnya. Dari ujung rambut hijau hingga ujung kaki, nu tadi teh beak jeung totombe, kutu dan sebagainya. Terus kitu kene rorombeheun, nah eta kabeh kudu dilindungan, Bu. Tutupan. Ulah di publikasi komo asup kana Facebook, Instagram,
YouTube dan lain sebagainya, mending ngahaja ini rambut aku loh. Nah, hati-hati ya. Nah, itu tidak boleh dipublikasi dan diperlihatkan ke laki-laki yang lain karena itu hanya hak suami ibu. Nah, kemudian yang keenam, si istri, nah watarku mutalabatiha. Si istri harus meninggalkan meminta kepada suami. Tinanaon watarku mutalabatiha, ketika si istri boga paminta bima kana perkara fauqal hajati anu saluhurun pangabutuh. Kartos teu ibu tos teu patos butuh tapi ibu menta ka salaki. Eta mobil geus 10 hayang 20. Eta imah pantona geus 5 hayang 7. Hayang 12 misal contoh. Bima fauqal hajati disaluhurun pangabutuh. Nah si istri walau alimat qudratahu, walaupun si istri teh apal caroge teh mampuheun eta ge ulah gitu. Ibu minta sesuatu anu teu penting-penting teuing gitu, padahal ibu ge apal salaki saya mah loba duitna bisaeun meuli eta tapi teu butuh-butuh teuing, ulah kudu ditinggalkeun. Setuju Pak? Kantos Pak disuhungkeun ku ibu? Sering butuhun tuh Pak. Peryogian, oh eta mah wajib. Beda deui. Pak, itu tuh dapur tuh ngebul-ngebul kumaha tuh dah. Manyarek daharna jeung tarasi doang. Nah, cek si bapak teh kajeun tarasi ge ngeunah misalkeun. Nyapek we pasihan tarasi ari kitu mah Bu. Da bongan sa teh di pasihan jang biaya dapur leres. Nya teh. Da ibu mah saleresna mah Pak, punten Pak. Ibu mah langkung bager ti bapak teh. Bapak masihan beas ku ibu diuihkeun beas deui teu. Hanteu pira ku bapak rek matokan beas. Langkung bager teu? Langkung bager. Bapak masihan lauk atah, ku ibu dipasihan deui teu lauk atahna. Hanteu. Nyabunya leres teu? Jadi ibu langkung bager tuh? Oh iya dong, langkung bager. Leres tuh? Dan walnya tuh ku ibu, si bapak mangan bere teh beas sungkul. Geus lah bae urang potong-potong we beas lagi me awet misal. Wah nyabunya pasti jadi nasi. Nah, terus deui ya wa ta'fifuha antana wulima. Sing bisa ngaraksa si istri antana wulima tina nyandakna perkara. Ya nyandak perkara yaksibuhu anu tos ngakasab si caroge teh minal malil harami tina harta anu haram. Nah lamun ibu ayeuna terang caroge ibu teh menang nyolong. Pak itu mana Pak? Lumayan Bu euy tadi teh aya hayam liwat yang geus gua teh ditewak. Geus we urang bencit. Nah gitu kumaha lamun ibu teu apal? Kumaha lamun ibu teh teu apal? Teu apal eta teh meunang nyokot. Nu batur, nu tatangga kumaha lamun kitu? Pek wae Bu. Ai teu apal mah. Lamun apal jadi hukum. Lamun teu apal teu jadi hukum. Lamun geus dituang tuluy jadi apal? Kamarkeun deui. Hah? Nah makanya bapak kedah ngakasab ku harta anu halal. Pados aman kasih ibu. Gitu. Lamun teu uninga mah pek wae tapi lamun uninga kade ulah dicandak. Ulah dituang bahaya. Ya. Nah, yang terakhir ya nu kewajiban ibu anu janten hak suami naon? Wa adamu kidbiha jeung ulah ngabohong. Si istri ala haidhiha kana haidna si istri wujudan dina ayana wan qitoan jeung dina pegatna itu ibu ulah ngabohong bapak nah hatena teh hoream kene euy ih Pak abdi teh kene tah ulah gitu teh sok dikituan tara apa ku ibu Pak oh sok jarang oh sok bawa deui tara alhamdulillah. Yakin nyapanya terus bersihnya? Yakin. Nah gitu alhamdulillah. Dina hal ieu si istri teu kenging ngabohong kana haidna
boh dina ayana, boh dina putus. Nah, kahartos? Kahartos? Kahartos. Kahartos, Bu. Kahartos, wih ti dieu teu kenging hilap deui. Sabab beda apa? Ari ngaji geus gede jeung ngaji keur leutik keneh. Cik kumaha biasana cenah cek istilah? Hah? Lalem. Lalem. Naon atuh teu ngarti. Babari poho. Nah, babari poho. Ngajina lamun geus kolot. Beda deui jeung ngajina budak leutik. Coba aya nu bisa teu istilahna kumaha? Kumaha? Aya istilahna apanya? Leres teu? Aya teu? Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Leres? Leres teu? Leres, Bu? Belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. Tingali batu. Digosrok-gosrok terus. Lila teu? Lila luar biasa. Itu dikena legok-legoki batu teh kumaha atunya. Dipahat kumaha lila. Tapi lamun geus bentuk leungit teu. Leungit teu. Hanteu. Cok ibu karasa teu ngawurukan budak urang nu keur leutik hese teh Bu. Hese eta keur ngaji ka mana we leungeunna teh. Duh dioprek. Encan alasan, "Mama ini dulu ya, ntar ya." Dan lain sebagainya. Lieur teu? Lieur. Atuh ujang sok buru atuh ka di abah tahtaana buru. Heuda atuh da budak eta anu eta geus lah geus. Tah. Tapi ketika dapat hilang enggak? Enggak. Sampai dia umur 50 tahun itu daya ingatnya masih tersimpan. Beda. Makanya belajar di waktu kecil bagi mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagi mengukir di atas batu. Terus belajar di waktu dewasa bagi mengukir di atas air. Tingali air. Kakaraku urang dicoret kieu leungit teu? Leungit. Kakara kieu set komo lamun gitu. Tadi kieukeun ge harita keneh leungit. Karena memang secara kedokteran itu memang otak nenek-nenek dengan anak kecil ya, itu memang berbeda. Otak anak kecil itu kayak spon, Pak. Kayak spon. Jadi dia nyerap, trok nyerap. Makanya kalau ada anak kecil, ibu-ibu sareng bapak-bapak sering maos Quran. Biar terekam. Itu kayak spon, Pak. Tinggal di spon. Spon itu, ayeuna ku urang dijejelan naon, itu kan masuk. Itu otak anak kecil. Jadi mereka keurmah memang kandungan air di dalam otaknya masih tinggi, nah itu lebih mudah menyerap. Salah memasukkan, maka salah nanti digunakan. Ini yang bahaya. Makanya ketika anak kecil itu masih umur setahun, 2 tahun, 3 tahun, perdengarkan dia dengan bacaan-bacaan yang bagus. Biar terekam. Nanti ketika usianya dia mulai belajar, itu memorinya akan keluar tuh. Lamun dina bahasa laptop mah tinggal diklik, klik, nah muncul. Karena sudah tersimpan. Gitu. Nah itulah makanya kenapa jangan melebar-lebarkan masa keemasan mereka di waktu kecil. Tadi teh ya belajar sudah dewasa mah da geus kolot mah berkurang ieuna geus pinuh teuing. Segala rupa pan tadi geus dijejelan, ti leuleutik geus dijejelan akhirna mudal. Tinggali barang nu mudal asup teu? Hanteu, makana kakarak asup los deui. Tek ka dieu deui. Aya oge anu ka dieu pelentung ka ditu deui. Teu asup-asup acan, aya. Ya, makanya kenapa? Tapi alhamdulillah anu namina Rasulullah itu sudah menjelaskan bahwa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Bahwa belajar itu dari semenjak kita apa? Semenjak kita apa?
hingga meninggal. Untungna eta. Nah, jadi walaupun sudah tua, kumaha atuh teh abdi mah teu daekeun bisa-bisa teh. Al-Fatihah abdi ngan hayu pabaliut we pabaliut. Eta antara huruf shin jeung so teh ka mana teuing. Eta antara huruf ieu jeung itu, eta huruf ain ge abdi mah geus a deui. Iya kana bodua iya kana stain. Misal da bakat ku hese kumaha ari kitu, selagi si ibu atau bapak tersebut terus menuntut ilmunya, salahnya eta dihampura ku Allah. Gitu. Ya Bu ya. Jadi Allah pun paham tong sieun. Gusti ge langkung ngartos. Ya, selama kita terus menuntut ilmu, maka walaupun kita masih dalam keadaan salah, Allah akan terus mengampuni orang tersebut. Stop ngajina. Berhenti panghampurana. Laras Pak, paham? Ya, sami-sami ya Pak ya. Da sim kuring oge sami, ieu teh nuju belajar sebagai orang tua, sebagai istri. Gaduh putra 3. Nu kahiji istri, nu kadua istri, nu katilu pameget. Luar biasa Bu. Eta lamun keur ngaji beda-beda karakterna teh. Nu kahiji lamun geus embung ngaji cicing. Diam 1000 bahasa. Petem we bibirna teh. Pot kang ngonci. Ieu ngakalanana. Hari urang ngelehan siap-siap engkena. Anak pasti ngakalan. Dina perkara ngaji ulah dianggap enteng. Beda jeung sakola pek lah, hari sakola mah da ge aya masananya. Leres teu? Tapi ngaji bekelan pertama kali dengan ilmu Al-Qur'an itu harus dari semenjak dia kecil. Tantangannya beda. Ketika dia belajar dengan menggunakan ilmu agama, kemudian dengan ilmu umum, ini beda. Tantangannya sangat beda. Aneh lamun ku ilmu umum, anak-anak tuh lebih mudah. Tapi ketika diberi pelajaran Quran, itu sulitnya luar biasa. Sulit luar biasa. Sim kuring alhamdulillah pas 3 tahun anak itu langsung diburukan Iqra. Jadi pas 3 tahun 4 bulan targetnya gini. Pokoknya per bulan ini anak harus hatam 1 Iqra. Iqra 1, Iqra 2, Iqra 3, Iqra 4, Iqra 5, Iqra 6. Berarti kalau dia mulai dari umur 3 tahun pas, berarti ketika 3 tahun 6 bulan dia sudah bisa masuk Quran. Itu pertama. Hiji prinsipna bisi urang kaburu gering-geringan. Atawa urang kaburu sibuk teu kageroh ngurus anak. Atawa anakna geus hese diatur. Jadi bingung urangna kumaha carana. Nah, akhirnya pas 3 tahun pertama itu abdi kasih ke mereka. Yuk, nak kita belajar. Iqra 1. Target yang 1 bulan, kalau kita konsisten dalam 1 hari, pagi, siang, sore, siga makan obat. Terangnya punya 3 kali 1, berarti kan pagi, siang, sore. Itu ditarget. Sehari masih awal nih, ya udah deh setengah pojok dulu. Siangnya setengah pojok lagi. Sorenya setengah pojok lagi. Berarti udah dapat 1 pojok setengah. Tiap hari. Kade ulah kasih kendor, kade ulah dikasih kendor. Karena ketika anak sudah mencontoh ibunya udah males, anaknya pasti jadi males. Gitu. Nah, makanya dari situ terus konsisten tiap hari. Target yang 6 bulan hanya bisa dengan 4 bulan hatam. Kalau istiqomah. Jadi pas 4 bulan itu hatam dia. Udah hatam, langsung kita kasih Al-Quran. Kita suruh dia, pilih nak Al-Qurannya yang mana yang paling kamu nyaman. Terserah mau yang gede, mau yang kecil, mau yang apa, tapi kamu nyaman. Dia nyari-nyari. Mama yang ini ya, mama yang ini ya. Lihat dulu dalamnya, dilihat sama dia. Dibanding-bandingin mana yang lebih nyaman. Dapat. Udah mah yang ini harganya 100.000 lebih, nggak masalah. Toh itu untuk investasi anak kan, nggak masalah, gitu. Oh ya udah nak, kalau kakak suka yang ini, yuk Bismillah ya kita ngaji. Dalam 10 bulan
itu bisa hatam 30 juz tadarus. Nah, gimana kayak gitu? Bunga tuh punya anak yang udah pinter ngaji. Bunga bu. Bunga luar biasa. Alhamdulillah sekarang usianya 8 tahun. Dia udah bisa mencapai juara harapan 1 di Provinsi Jawa Barat untuk cabang murotal. Hanjakala kusim kuring dari canda kayuna. Ya gitu. Alhamdulillah. Ini salah satu contoh kerasa sama sim kuring dulu. Ketika masih kecil. Kan orangnya kapungkur gitunya bunya. Coba. Budak zaman ayeuna jeung budak zaman dulu nurutan nu mana? Nu dulu nyapanya leres tuh tanpa ada kata apapun nurut anak. Jang ngaos muhun, dek ngaos muhun, gak ada. Kebayangkan sama kita sendiri takut sama orang tua. Kalau kita nggak ngaji orang tua galaknya kayak gimana kan? Kita nggak dikerudung udah bawa cepret-cepretan. Sok pakai mual kerudung, gitu kan? Itu tanda pelajaran dulu dengan yang sekarang memang pengaruh zaman. Dulu belum ada gadget kan? Belum. Sekarang anak kita udah dikasih gadget tanpa kita sadari. Tek, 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 tek. Malah pinteran anak jeung urang oge. Ya, inilah tantangan zaman yang luar biasa. Makanya seorang ibu perannya di sini untuk menjadi benteng pertama terhadap anak ini harus benar-benar dikuatkan bu. Ulah eleh dina perkara ngaji sholat ulah eleh keun perkara nu lain malah masih kene bisa ditoleransi dina harti budak rek ulin asal geus ngaji geus sholat silakan bisa ditoleransi. Tapi ketika ngaji masih di ya udah deh nanti aja deh nah itu udah siap-siap anak-anak pasti hilang kendali. Nah gitu ya, jadi karasa ku urang ketika dulu kita diterapkan dengan metode orang tua yang wallahu alam di mana metode, nah tapi semua anaknya berhasil. Termasuk kita sendiri. Waktu itu kita kan nggak bisa masak aja dimarahin kan punya. Nya tuh bisa ngarih, gagal ngarih dicarikan kene we. Eta sakitu geus jadi sangu dicarikan kene we. Nya tuh anak kita sekarang gitu nggak? Nggak tahu dia dengan ngisikan, nggak tahu. Ngarih komo nyahona nganukur nyaho geus aya dina rice cooker, cokot, amoy. Leres tuh. Jadi semakin dimanjakan teknologi, justru terkadang kalau kita nggak pinter-pinter mengolah, kita dibuai oleh itu semua. Gitu. Ini bahayanya. Makanya Abdi mah jujur, Abdi selalu cerita ke mereka. Jadi ketika mereka mau tidur kita cerita. Dulu tuh mama gini loh sama Umi gini. Jadi mereka sendiri yang mikir. Oh jadi mama juga dulu pernah mah dimarahin kayak kakak. Iya malah lebih parah. Oh gitu ya mah ya. Oh kalau gitu mama gini dong. Ya sama. Mama capek ngapal sama. Mama capek buat belajar sama. Mamah malam-malam ngaji sampai jam 10 walaupun udah ngantuk-ngantuk dicepretin sama. Lagi ngaji yang namanya air mata nyurulung ke Quran, pinuh eta Al-Quran ku cai mata sama. Akhirnya mereka dari situ berkaca, oh berarti kalau gitu kakak juga ya jangan ngalah ya mah. Dia sendiri yang mikir. Ajak mereka berkomunikasi karena memang beda zamannya bu. Kalau dulu kita mau dikitu gen nurut, anak nu ayeuna apa ngejawab. Jadi kasih gimana nih caranya nih biar dia bisa paham tapi dengan jalan otaknya sendiri gitu. Nah akhirnya setelah kita cerita gini-gini baru dia paham. Oh iya ya mah ya. Oh iya mah. Kalau habis ngaji itu mereka salim sambil bilang apa? Makasih ya mah sambil peluk. Makasih ya mah udah ngajarin kakak. Makasih ya pak udah ngajarin kakak. Dulu kita ke orang tua bilang kayak gitu enggak? Enggak. Karena taunya kita mah takut. Anak zaman sekarang gitu bu, jadi caranya gimana nih mengemasnya. Matakna didinya peran ibu itu sungguh luar biasa. Kalau suami kan kadang-kadang kerja di luar, ya enggak? Yang ngajar, yang kerja di kantoran misalkan dan lain sebagainya, yang guru dan lain sebagainya. Tapi bagi seorang perempuan yang di rumah, eta tadi dikeun teh eta. Investasi terbesar itu dia anak kita. Mereka selamat, mereka pinter, mereka selamat, kita bahagia di hari tua. Alhamdulillah.
Nah jadi ulah komo di dia ya pengantin baru mungkin belum ngalamin nih, masa-masanya kehidupan kayak gimana. Terus bapak-bapak anu tos sarpuh misalkan enak terus gaduh cucu gitu kan, terus gaduh cucu mah, terus gaduh putra. Nah itu kan mulai nih. Nah melihat pribadi anak-anak kita bagaimana. Kade ulah kabita teuing ku ilmu dunia teuing. Ya, jangan terbuai teuing hayang jadi dokter, hayang jadi insinyur, hayang jadi doktorandes, hayang jadi naon. Ulah kabita teuingkeun dengan adanya pondasi mereka yang kokoh, insya Allah mereka juga akan berkembang dan mereka akan jadi manusia. Paham? Paham? Iya, hanya sekedar curhatan dari abdi, mudah-mudahan bisa menjadi referensi kanggo ibunya. Di bumi ibu tiasa nya geningnya beda anak zaman ayeuna mah. Nah, caranya mengemasnya urang memang kudu pinter-pinter. Udah pinter-pinter, dia nggak bisa dengan metode saya yang dulu nggak bisa, gitu. Nah, lamun abdi mah ngunci si anak supaya diem bisa terbuka, atau misalkan yang nangis, nu kadua mah gampang nangis bu, tekawap kasigeng saeutik, geus kikituan, pokoknya mah itu yang kedua, gitu. Yang ketiga ayeuna nganembalan wae. Kercerik kusim kuring udah atuh berhenti dulu nangisnya. Dan nggak jawab bu. Dan nggak mau mama, Afi mah pengen nangis. Aduh kapan pok cidat orang bisa nimbalan, gitu kan? Nah dari situ berpikir lagi kita gimana caranya ketika dia sudah 3 tahun nanti apa yang paling tidak dia sukai ini. Apa yang paling tidak dia sukai? Kade bu, sing apal anak urang mah borangan teh sing apal gitu teh sim kuring mah 3 anak sim kuring ya 3-3 nu 2 istri nu hiji anak pamengget pangsieunna teh ku cai eta lamun di taman di dramana sampai ka ratusan episode juga teh itu panghesehna ku cai gitu. Akhirnya ketika mereka lagi susah pasti si Miri langsung ya udah kalau nggak ngaji emang kalau kalian nangis terus kalian diam kayak gitu ngajinya bakalan berhenti gitu? Enggak bakalan sama mama diberhentiin. Pada dia ya udah kalau kayak gini terus oke. Jangan salahin mama ya. Sekarang mama mau pangku kalian di pangku ku abdi bawa ke kamar mandi kunci gereweh. Wah apa tarik nantepkeun heula sok mau ngaji apa mau di kamar mandi? Ngaji jadi ngaji tuluy ngajina beres ngaji dipeluk sama kita mama kayak gitu karena mama pengen kakak teteh untuk pinter. Mama kehidupannya udah kayak gini, mama nggak tahu kehidupan masa kalian nanti gedenya kayak gimana. Kalau sama mama kalian dibiarin bodoh, mama yang salah. Baru mereka ngerti, oh iya ya ma, maafin ya ma. Nah, jadi kan, dan itu jadi pelajaran untuk mereka. Berikutnya kalau ngaji nggak mau masuk kamar mandi, jadi bener kadituna teh bu. Gitu, 1 kali aja nggak apa-apa. Kalau memang dia terus-terusan kayak gitu, misalkan, ya boleh kita cari lagi solusi yang lain. Nah, udah ya nu, budak ieu mah paling embung mun teu diberi uang jajan. Nah, bisa. Heug lah isukan sakolana moal diberi uang jajan. Pek weh, jung rek puasa ge. Ngaji enggak coba. Gitu. Jadi cari apa yang dia tidak suka. Gitu. Cari apa yang dia tidak suka. Nah, lamun misalkan ayeuna, ya udah masuk kamar mandi kunci, abdina keluar, cicing hantapkeun. Ulah eleh urangna. Lamun urangna keluar teu tega harita, berarti ibu tega sebenarnya majang masa depanna gitu. Jadi ketika kunci, mereka langsung wah, gedor-gedor kan. Adalah sekitar 3 menit baru datengin. Gimana? Mau terus ke kamar mandi? Apa mau ngaji? Mereka sendiri yang pilih. Nah, paham ya bu ya? Situ ya. Rupina cekapnya sakitu. Iya terus sabaraha? 11:30. Langkung berarti ya 10 menit. Cekapnya punya? Cekap. Tunduh teh bu? Ente. Oh anu ngajawab tunduh gitu. Paling dia pak tunduh pak.
Henteu, tapi matana beureum. Ya, alhamdulillah mudah-mudahan hal-hal anu ku abdi tadi disampaikan dina lepatna eta murni memang kabodohan abdi. Upami memang eta leres hanya Allah anu maparinna. Gitu. Neda dihapunten bilih aya anu kasinggung, bilih aya anu nyentug, bilih aya anu unak-unak lah moal dipanggil deui lah maka dieu naon kan ayo nyuntrungkeun we urang. Nah misal hapunten anu kasuhun mugi-mugi urang dipaoskeun yuswa ku Gusti sareng dibarokahkeun dina sagala rupina hasil setiap maksadna dipaparin putra putri anu solih sareng solihah kalayan janten hafidh sareng hafidhah amin ya rabbal alamin. Bapak ina teh tos lebet kana sasi Rajabnya leres terus ngawitan sasi Rajabnya mangga urang sasarengan maos doa mudah-mudahan urang sing tiasa dugi ka sasih Ramadan. Mudah-mudahan sagala rupi langkah urang salamina aya dina ridho sareng lindungan Gusti. Mangga Allahumma barik lana bade ditepak moal teu kedah teu langkung teu langkung mah teu kedah atuh fi Rajab wa Sya'bana mangga Bu sasarengan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna sasarengan Bu keluarkan suantana neng ayo 1 2 3 Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hassil maqasidana amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sakitu tisim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.